alhamdulillah kalayan kapullah kurang sadayana masih kene dipaparan kesehatan kesempatan Allah dugi kurang sadayana tiasa deui komportarium kalayan pamaksadaan mulia sejak laksanakeun barang Allah dina rarata milari ilmu namihan palawur sareng pangabisa mudah-mudahan memberi ilmu anu katawuhi anu katarima kurang sadayana salamina mangparu manfaat salamina kapimpin ngajak sarta mawa kurang sadayana kana jalan anu dipikaridho Allah Subhanahu wa taala. Kamu pembahasan dina enjing-enjing ayeuna urang ngalajenkeun surat Al-Kafirun ya. Kamari parantos didugikeun sababun nuzulna sabab lungsurna ieu ayat di mana kamari dijelaskeun dina hadis yen jalma-jalma kafir Quraisy ikhtiar usaha pikeun ngabujuk narayu Nabi sangka Nabi ngantunkeun dakwahna dugi ka dijanjikeun lamun Nabi Muhammad ngantunkeun dakwahna maka maranehanana ngajanjikeun Nabi Muhammad bakal jadi jalma nu pangbeunharna sakures nu kadua istri nu mana wae nu dipikahoyong ku Nabi Muhammad maka maranehanana bakal nikahkeun ka eta istri. Tapi Nabi Muhammad nolak. Dugi ka Allah ngalungsurkeun ayat qul ya ayyuhal kafirun. Caritakeun ku anjeun Muhammad he jalma-jalma anu kafir la a'budu ma ta'budun. Kaula muarek nyembah, kaula muarek ibadah ka pangeran nu disembah ku maranehanana. Itu putar kamari teh. Ayeuna nu kadua ngeunaan kautamaan surat Al-Kafirun. Dina hiji hadis ku riwayat Imam At-Tirmidzi ya. Katampi ti Anas bin Malik. Saur Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li rajulin min ashabihi. Nabi kantos nyarios ka hiji pamaget di kalangan sahabatna. Hal tajawazta ya fulanu. Ya fulan, aya anjeun geus kawin sacan. Qala eta jalmi teh ngawalerla henteu cenah. Wallahi ya Rasulullah, demi Allah wahai Rasulullah, wala indi ma atajawwazu sarta kang abdi teu kagungan nanaon teu galuna naon nu bisa nganterkeun abdi bisa nikah. Abdi mah teu galuna naon teh kawin. Oh, aya nu kieu ulah. Aya. Kumaha ulah nu kitu? Terbuka gawe, terbuka harta, terbuka penghasilan, kumaha? Nabi pun nyarios kieu. Qala alaisa ma'aka qul huwallahu ahad. Nah lain anjeun boga surat qul huwallahu ahad. Ari anjeun teu apal kana qul huwallahu ahad. Qala eta jalma ngawaler bala apal. Maka saur Nabi tulusul Qur'ani tak lamun anjeun apal kana qul huwallahu ahad eta teh sarua jeung saperti Al-Qur'an. Qala eta Nabi sasauran deui alaisa ma'aka idza ja'a nasrullahi wal fath. Lain anjeun apal kana surat idza ja'a nasrullahi wal fath. Qala eta jalmi ngawaler deui bala nya apal Nabi. Qala rubul Qur'ani ta eta teh saparapat dina Al-Qur'an. Qala Nabi sasauran deui alaisa ma'aka qul ya ayyuhal kafirun.
Nah ari anjeun teu apal kana surat qul ya ayyuhal kafirun qala maka eta jalma ngawaleun bala apal rubul qur'ani maka saur nabi eta teh sarua jeung saparapat dina al qala nabi nyarios deui alaisa ma'aka idza zulzilatil ardu ari anjeun nah teu aya dina diri anjeun idza zulzilatil ardu zilzalaha qala eta jalma ngawaler bala apa qala maka nabi sasauran rubul qur'ani anjeun apal kana surat al-zalzalah eta teh sarua jeung saparapat dina al-Qur'an maka tajawaz gerak kawin cenah anjeun ulah nyebutkeun teu aya pangaboga ulah nyebutkeun teu aya pangabisa anjeun teh boga pangabisa anjeun apal kana surat al-ikhlas anjeun apal kana surat an-nasr anjeun apal kana surat al-kafirun anjeun oge apal kana surat al-zalzalah tah anjeun teh jalma nu boga kamampuan maka saur nabi tajawaz gerak kawin cenah anjeun ulah nyebutkeun aya pangaboga maka tajawaza maka akhirna nabi nikahkeun eta jalma tuh dan patawasanana lamun aya istri nu keresaeun lamun aya istrina keresaeun mah rek ada hal luhur rek ada hal kabur rek ada hal jalan begitu mulanya kalau tanya berarti nu kapaham kusim kuring lamun ibu-ibu masih kena kitu berarti pola pikir jalma-jalma kafir masih kena ibu-ibu. Model surat al-kafirun gitu ya. Kumaha begitu? Bu, bios kudu terus wae eta pola pikir jalma-jalma kafir dikukut. Yurahu pamengget gaduh gaji gaduh penghasilan dan leutik masih kena gede palire ya masih hari-hari di zaman Nabi mah teu boga penghasilan teu boga harta teu boga naon ngan sakadar apal kana sababaraha surat dina Al-Qur'an wani narima lalaki nu siga yakin Allah nu ngarizkian nah tuh yakin tapi cara resep bae teh biasa dibaca yakin karena biasa naon Bu biasa selamat yakin unggul jalan kenal susah atau lain yakin dan disebut yakin banyak prapna mata kitu teh yakin mata kitu teh karek sakala apal informasi tina Quran tina hadis sehingga kitu kusabab cari yakin mata teu di amalkeun kitu meureun kumaha Bu moal usah oba kene boga gawe padahal Bu bisa jadi justru Allah ngadatangkeun lalaki nu siga kitu eta teh merupakeun anugerah ti Allah dan urang teu apal anugerah naon nu bakal dibikeun ku Allah ku ngadatangkeunana hiji lalaki nu teu boga gawe ngan apal kana Quran atuh kieu we lah lamun ibu gaduh putra pamengket teu boga gawe teu boga penghasilan teu boga harta terus hayang kawin ditolak ku batur ngadeuna teh tuh mendingan sarua eta jika cadiri atuh ngaranggapan teh tuh karena teh jempe ibu ya kumaha lamun ditakdirkeun ieu mah nu kaalaman ku eta jalma teh kaalaman ku urang boga anak gitu kan boga kahaya ngan teu boga penghasilan teu boga
padahal malah boga kemampuan tina bacaan Quran hayang kawin terus ditolak ngaranna nya kedua sok buku ditolak ternyata budak hayang kawin tapi kan ditolak domeh budak teu boga penghasilan teu boga naon harta nya lamun ibu nu kitu nya panjerihan teh sarua batur oge sabudi kumaha dan pulang sok aya geunaan kautamaan surat Al-Kafirun nu kadua disebut aja ya dugikeun ya dina riwayat Imam Ahmad an Aisyah ummul mukminin dari Aisyah ummul mukminin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saestuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u bil fitri bi sabbihis marabbikal a'la wa qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Saestuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaos maca dina nalika salat witir rakaat kahiji sabbihis marabbikal a'la, rakaat nu kadua al-kafirun, rakaat nu katilu qul huwallahu ahad. Apa sabbihis al-a'la apa? Apal berlaku atuh. Al-kafirun itu apa? Kulhu apa? So, laksanakeun. Dua. Logika setiap sholat witir Nabi teh ngaosna al-a'la, al-kafirun sarta al-ikhlas. Nu katilu dina riwayat Imam Muslim katampi ti Jabir anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qara'a bi hadhihi surah. Nabi teh ngaos surat ieu, surat Al-Kafirun. Wa bi qul huwallahu ahad. Sarta maca surat qul huwallahu ahad fi rakaatai tawaf. Dina 2 rakaat tawaf. Tilu tah. Muka opat dina riwayat Imam Muslim katampi ti sahabat Abu Hurairah, saur Abu Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qara'a bihima fi rakaatil fajr. Nabi teh ngaos 2 surat nu eta Al-Kafirun sareng Al-Ikhlas dina 2 rakaat fajar. Qobla subuh atau biasa. Ada dia ulang ulang sumatna. Gume subuh semangat keneh maca 2 rakaat teh naon? Paranya panulang subuh. Ieu teh turun deui Nabi. Dugika dina hadis diterangkeun Bu disebat nage rakaatainil khafifataini. 2 rakaat yang sangat ringan. Qobla subuh mah. Teu panjang ya. 2 rakaat yang paling ringan ya yang dilakukan oleh Nabi dalam melaksanakan sholat. Nah sababnya sabab nu diaosna Al-Kafirun al-Ikhlas. Nya urang mah ieu ibadah teh masih kene nuturkeun ka hayang diri. Palapa ku Nabi dicontohan panjang kada diponokan. Ku Nabi dicontohan ponok kadon dipanjangan. Dume sumangat udang sare jam-jam kene seger kene. Abu nya turunkeun tah katerang. Nu kasanu salajengna naon? Dugi kamu dina riwayat Imam Ahmad mah sauri Umar romaktun nabiyya arba'an wa isrin ya marotan. Abdi kantos jalan Nabi dugi ka 24 atawa 25 kali. Yang robu pirok ataini qoblal fajri Nabi maca dina 2 rakaat fajar teh ya naon qul ya ayyuhal kafirun sallallahu
Marihan dina hadis sanes mah sanes 25 dinten tapi salami sasasi abdi nyarana Nabi nu dibaca ku Nabi nalika qobla fajr nalika qobla subuh teh al-kafirun al-qul. Terus kan Bu berita empatnya nu kalimat saur Nabi ya hadis nate Jabalah bin Harisah nyarios ieu hukul tu abdi nyarios ya Rasulullah alimni sayan aquluhu inda manami. Wahai Rasulullah ajarkeun ka abdi hiji perkara hiji bacaan hiji doa nu mana abdi bakal maca eta doa eta bacaan inda manami nalika abdi bade ulem. Maka qala Nabi sasauran inda ahodda majaka di mana anjeun naonnya bahasa di urang manaon di mana urang naon itu lembet ka tempat ulem faqul ucapkeun ku anjeun qul ya ayyuhal kafirun bu sok kedua ya sok ayat di payung al kafirun terus al-ikhlas terus al-falaq oke an-nas. Tadi dia kautamana al-kafirun mah Bu kautamana kafirun mah hatta tahtimaha ketika anjeun menyelesaikan tamat maca al-kafirun fa innaha bara'atun minasyirki saestuna ku bacaan eta anjeun terbebas dina kamus badungan. Naon sababna tapika dina mangrupa-rupa ibadah nu dilakukeun ku Nabi seueur ku Nabi nu diaos teh al-kafir. Sabab ieu teh mangrupakeun perkataan dan pernyataan tina kaimanan urang yen kumaha wae kondisina urang salaku jalma-jalma anu mukmin moal rek naon Bu nuturkeun kahayang jalma-jalma kafir. Kumaha wae kondisi jeung kaayaanana urang moal rek naon istilahna teh negosiasi dengan orang-orang kafir kalau berkaitan dengan agama ada kaitan jeung naon dagang atau naon Bu anu tawar jeung jalma kafir menang teh meunang agama tapi kaitan jeung agama kaitan jeung akidah qul ya ayyuhal kafirun ya jalma-jalma kafir la a'budu ma ta'budun. Sehingga kondisi ayeuna nuju ka alaman kurang di mana aya usaha jeung upaya pikeun ngarobah Pancasila diganti ayeuna teh buku naon Trisila tos Trisila diganti ku Ekasila lamun geus Ekasila kakara tinggal sila ya ari silana we teh Bu pan ada usaha dan upaya untuk menghilangkan poin nu kahiji ketuhanan yang maha. Nah sababna sabab jalma-jalma komunis mereka tidak mempercayai adanya Tuhan. Mantap diusahakeun pikeun dileungit. Itu Bu. Dan alhamdulillah geuning ayeuna Bu kopolot urang dengan UI sudah menyerukan sebagai bentuk protes bahwa ketetapan undang-undang HIV itu harus bukan dihapus dan satu harus dibatalkan sampai semua MUI provinsi sudah siap. Kalau penting kurang oke siap Bu ya. Visi dina hiji waktu kita dibutuhkan untuk berunjuk rasa demo dan sebagainya siap dan memperjuangkan ya. Urusan gitu bagian batur we abdi mah bersama bae siap Bu
berniat untuk merusak Islam. Berjuang mamat, berjuang bakal. Ikhtiarkan bagaimana caranya ketika kita mati kita dalam keadaan berjuang. Siap tuh? Bapak-bapak jangan sampai bapak-bapak, ibu-ibu semangat punya iya. Siap Ustaz. Kan akon. Jawabnya siap kate baik kan aing akon. Kalau sababna aku suku kerwala. Sapura. Tapi ibu ya, kita tantangan kamu Quran. Jadi memang usaha nu kamari teh usaha ikhtiar nu bakal dilakukan ku jalma-jalma kafir bakal terus-terusan. Ya, berikhtiar berusaha sangkan ngancurkeun Islam. Kalau penting urang. Gitu buta. Kan dia tahu jangan membangunkan macam yang sedang tidur. Kade ulah dianggap orang Islam bodoh. Ulah dianggap orang Islam teu aya kawani. Nalika umat Islam tos diganggu cadung tah naon? Kade. Maju kan. Isi salah. Aduh maju Ustaz yang paling eta orang pabeuh-peuh kalau kamu terkenal katugalanan. Kalau mah aya nu kieu mah nek paling ka kampung geus sadiru teh sakalian gitu. Kumaha Bu? Siapnya? Siap. Ya dalam lain urang rek usaha deui. Allah betul butuh perjuangan urang. Tapi urang anu butuh perjuangan memperjuangkeun agama Allah. Keur Allah mewarugi umat Islam kabeh anana are-are teu berjuangkeun agamana. Ngan rugi mah urang. Sok manfaatkeun situasi jeung kondisi dina kaayaan kumaha wae, manfaatkeun sangkan jadi kahadean, sangkan dina akhir hidup urang teu dina kaayaan berjuang. Minimal urang memperjuangkan agama Allah, mempertahankan Quran Sunnah dan sebagainya. Siap? Ya. Batak baca Al-Kafirun Bu, sebab mukaraos ku abdi nalika abdi gitu abdi nya maca qul ya ayyuhal kafirun lamun dibahasakeun mah ye kafir sia tah kitu. Tapi kairah awal kaula candu kudu nuturkeun tata cara ibadah anjeun, pola pikir anjeun. Tah kitu Bu siap? Siap. Jadi lamun lain dimotivasi oleh diri kita sendiri oleh siapa? Hah? Siap? Siap. Bener ya, siap ya. Siap ya. Suku keberangan. Siap. Suku keberangan dia. Bu, ayeuna mah mumpung Bu, can jelas mana musuhna nu bakal sangadapan urang, mending ge ayeuna mah diajar ngalawan dulu. Hah? Nya musuhna can aya di hadapan urang, ayeuna mah nu aya we gunawan. Ngalawan dulu. Sok lawan heula eta. Tapi biasana kana berjuang siga kieu bagus sarumangan. Ya, sarumangan tutara salat teh aing mah tak kitu. Balapak Islam diganggu mah bakal siap. Tah urang mah lain kan sakadar siap eta. Siapkeun sagala rupa. Sangka naon? Sangka nalika urang berjuang lain dan sakadar mawat dina peperangan, lain dan sakadar sakit tapi bakal jadi jalma-jalma anu sakit nu paling utama. Naon sababna? Sabab urang boga kamampuan, urang boga sumangat teh di dadasaran ku el. Siap teu Bu? Aduh, terlalu kali-kalinya kepikir kayaknya. Iya. Bu, kemarin? Iya. Atau patah kasih pula. Nah, sababna teh di Bandungan ku urang da jangan menutup berjuang oge waktu maot mamamat Bu. Ya, tah. Bu. Nu kadua ayat teh la a'budu ma ta'budun. Aku tidak akan beribadah apapun yang kalian sembah. Minal asnami wal andami tina naon? Asnam pateko anda membandingan. Ya Bu,
temental ka Nabi. Ya punya temental ka Nabi ka Nabi. Nah sababna margi Nabi mah tauhid na kuat. Ari ka umat Islam Indonesia mental. Ari ka para pejabat politisi orang Islam mental. Lain mental bentuk. Nyapan kualina ayeuna ngarubah undang-undang tapi muncul undang-undang lain. Ini karena ada sinyal dari orang-orang Islam yang menjadi atau menduduki jabatan. Dalam di luhur nawarani mabuk mual tepika kejadian siga kieu. Dan kusabab di luhur na penjilat, mental pengemis, akhirnya siga kieu. Sampai MUI harus turun tangan ya menyuarakan bahwa umat Islam menolak dengan undang-undang tersebut. Akibat apa? Segelintir orang-orang yang tamak, Bu, penjilat, Bu. Ya Bu ya. Tinggal teh Bu, bila luhur. Oh, tapi ka topikna luhur. Oh, sorbana hade. Hanya sok ngibulin teh. Sok ngibulin nih. Malah bahkan ditanya di TV One, demi itu kan kebaikan bangsa dan negara saya rela berpindah-pindah. Luncatkan itu. Si kayak yang nyamuk kan. Nyamuk. Tuh kayak aja lah kan dicabut ulat saraf kayak dan gitu. Datang ke sugan aya kayak sugan aya arupap areup sugan aya rada sepak terus dicabut ulat kayak. Alasannya tentang demi kebaikan negara saya siap berpindah-pindah. Kan pertanyaannya untuk Kapolri, kenapa Anda berpindah-pindah sejak bulan 1? Nah kamu tahu ya jalma-jalma nu kitu nu paling bahaya terus jalma kafir mah jelas-jelas marane anak kafir jelas kurang kudu ngalawan kumaha yang harapan kumaha. Tapi jalma-jalma nu munafik siga kitu hese di zaman Nabi gitu. Tapi ka para sahabat ku sabab greget keheul kesel ka jalma-jalma anu sejati. Para sahabat ka Nabi nyari, paehan mah cenah atuh kitu. Maka Nabi menjawab, "Maukah kalian aku dituduh membunuh umatku sendiri?" Itu maksud Nabi. Saya zaman munafik sih gitu. Nah sebabnya dipaehan maka Nabi akan dituduh sebagai pemimpin yang membunuh rakyatnya umatnya sendiri. Maka ku Nabi oke dugi kangantunkeun Bu dibuka sahawai jalma-jalma munafik. Ngan Nabi nyimpen rahasiana di hiji sahabat munamina Hudzaifah al-Yamani. Hudzaifah al-Yamani teh sahibu sirri Rasulullah. Eta teh sahabat yang memegang rahasia Rasulullah. Sahabat jalma-jalma munafik. Maka Umar bin Khattab nalika jadi khalifah bade nyolatan jalma nu maot. Umar bin Khattab ninggal heula ka Hudzaifah. Lamun Hudzaifah nyolatan, Umar nyolatan. Tapi lamun Hudzaifah teu nyolatan, Umar teu daya nyolatan. Naon sababna? Sabab nu apa sahabat jalma-jalma nu kalebet jalma munafik eta teh Hudzaifah al-Yamani. Tapi kaki itu putar. Hese ngalawan jalma-jalma munafik. Ternyata memang dikurang teh aya sarua. Nu ngaruksak Islam teh jalma-jalma nu munafik, jalma-jalma yang gila dengan jabatan, dengan kekuasaan, harta dan sebagainya. Eta. Nya yang lain. Tetap tentu kurang itu jadi pejabat. Sabab teu mustahil lamun kurang jadi pejabat, kurang kalebet jalma-jalma nu munafik segala. Ini jadi rakyat bae nya jadi pejabat mesti tengenah ka bala-bala. Itulah Terus goreng tempe. Kalau saya goreng tempe akan subuh pengajian yang gratis. Ya, ada ka masjid yang gratis butuh bayar. Kalau Pak dongkap ka masjid disuruhkan. Soal cairna, soal tempe, soal kedu. Kopi Naon deui? Komo jeung si kopi tinggal.
apana cirengna palma Allah ngagero siga kieu qul ya ayyuhal kafirun erek moal bade erek terus berjuang ya lamun diangkat kumaha tidak mustahil apa yang terjadi tahun 65 akan kembali atau tahun berapa 40 berapa 45 ya pemberontakan pertama kan 48 ya terus 65 ayeuna 2000 sekarang siap teh siap kalau ibu mana bakal panggilan diancam ustaz menang kamu baru bisa ngaji bisa Al-Quran di kamu teruskan bu ya tak jadi wala antum abiduna ma'akum sarta aranjin oke moal ibadah karena naon nu kaulan ibadah dicara urusan eta sanggup bisa ibadah sanggup lamun sholat milu sholat tadi bu wa wallahu wahdah la syarikalah Allah mah muhiji teu aya babandinganna hartosna ditakdirkeun maranehanana ibadah ka pangeran Nabi Muhammad hakikatna ngan sakadar cungkeling cungkerdang tapi dah hatena mah itu udah mata video Nabi teu katipu jalma-jalma kafir jalma-jalma munafik bakal berusaha ngapirkeun orang Islam kumaha carana ya nu tadi teh geus sakali sewa cenah atuh anjeun ibadah kana ibadah kana ka pangeran kami satahun kami oge ibadah karena pangeran anjeun satahun ke jalma kafir mah tidak ada yang haram ke jalma nu kafir mah teu aya anu dilarang ibadah ka pangeran Muhammad satahun teu dilarang ke jalma kafir tapi ke urang jalma-jalma anu iman sakali we urang ibadah ka pangeran salian ti Allah maka tepika iraha wae oge urang bakal kaasup jalma-jalma nu siga kitu teh lamun sakali we Nabi Muhammad nyangupan pikeun ibadah ka pangeran jalma-jalma kafir ka orang-orang Quraisy maka tepika iraha wae oge Nabi Muhammad moal diangkat sok sanajan Nabi Muhammad misalkan ditakdirkeunnya misalkan menerima tawaran orang kafir tepika nyembah kana patung jeung pateko tepika iraha wae tepika poe kiamat tepika mautna Nabi Muhammad moal diangkat naon sababna walaupun satu kali Nabi Muhammad menyembah kepada Tuhan orang kafir maka sampai kapanpun Nabi Muhammad tidak akan dianggap naon sababna karena pernah melakukan sesuatu yang paling fatal dalam hidupnya maka terurang bayang Nabi ya nah bu matana dina surat ke-10 ayat 106 Allah sasauran wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka dan janganlah kamu menyeru dan janganlah kamu beribadah kepada sesuatu selain Allah di mana sesuatu tersebut tidak dapat memberikan manfaat dan juga tidak dapat menolak madarat. Tapi Umar bin Khattab kantos telepon ya. Umar bin Khattab kantos nalika nuju masih keneh kafir. Nalika bade angkat-angkatan Umar bin Khattab mah membuat Tuhan dari korban. Lamun lapar isu-isu wekeun ceulingna wakeun. Lapar orang ceuling kencana dibuatkeun digegel. Kalau lapar isukna cokot leungeunna bualkeun deui tepi kaki itu Tuhan teh baheula. Ya. Nya pokok disembah tapi diopi. Tah itu tah. Jadi teu kaharti ku akal. Ya, teu kaharti ku logika. Mantap di dieu saur Allah, koma anjeun Muhammad ulah rek ngagero nyembah menta ka pangeran salian ti Allah, nu mana eta pangeran teh teu bisa mere manfaat, teu bisa nolak madarat. Eta digoengkeun ceulina da pangeran teu bisa nanaon? Bu. Digoengkeun ceulina
diopi dan bisa nanaon cicing we. So kurang kumaha Nabi Ibrahim. Nalika Nabi Ibrahim ngancurkeun patung-patung nu dipipili ku raja Namrud. Maka Nabi Ibrahim ngagantungkeun eta kampak nu dipake ngancurkeun pangeran teh dina pangeran Upang Badal. Nalika Nabi Ibrahim dituduh ngancurkeun patung jeung patetok, ceuk Nabi Ibrahim saha cenah lain kaula tuh pangeran Upang Badal nu ngancurkeun Tuhan aranjeun. Maranehana ngajawab teu bisa nanaon cenah. Nah aku disembah. Eta Bu. Jadi logika kita sedekat tadi tapi tetep we jalma-jalma mempercayai sehingga kitu. Tak kitu tah. Diurang kana batu ali. Hah? Aya kana percaya? Oh, aya menggunakan. Batang bulan. Puasa ke 7 poe 7 putih. Hah? Teu dahan di KFC we. Aya kana percaya sih gitu. Sama itu zaman jahiliyah bagulan gitu, zaman walanan gitu mah. Kayak namanya modern menyon saya kayak batu ali gitu. Hah? Bisi aya di abdi Garut tuh. Kan yang obat kapulan. Yang kapulan tinggal ngacorkeun kana cai eueuh we cai. Insyaallah da Mas. Tanya, jadi pangeran-pangeran nu disembah ku maranehanana teu bisa mere manfaat, teu bisa mere mador. Dipindahkeun pindah. Nya, dicicingkeun cicing teu bisa nanaon, tapi jelema eta teh kapercaya segala. Maka dia saur Allah, fa'in fa'alta fa'innaka idam minad dhalimin. Maka lamun anjeun ngalakukeun Muhammad naon nu dipenta ku jalma-jalma kafir, maka saestuna anjeun kaasup jalma-jalma nu zalim. Jadi bukan nya siga ayeuna we Bu. Orang-orang Islam yang ada di atas, yang menjadi pejabat, yang menjadi penjilat, inilah orang-orang dolim yang sebenarnya. Nah sabab ku caritaan kepada melanjut keputusan anu dilakukan kumaranehanana berapa juta umat Islam yang terdolimi dengan perbuatan, perkataan dan sikap mereka. Gitu Butah. Lanjutkan wala antum abiduna ma a'bud. Anjeun maraneh moal rek nyembah kana naon kana pangeran nu kaula disembah. Lamun ngan sakadar sujud, lamun ngan sakadar awak masyarakat lebih bisa, tapi nu teu bisa manaon hate. Jadi jalma ibadah kana patekong atau orang kafir ibadah ka Allah tah nu hese mah kudu jeung hatena jeung rasana eta nu moal bisa. Nah, dia maksudnya latak taduna maraneh moal pernah nuturkeun bi awamirillah kana parentah-parentah Allah wa syar'ihi sarta syariat-syariat Allah fi ibadatihi dina ibadah ka anjeunna. Bal sabenerna maneh teh qadih tarohtum sayan min tilqa'i anfusikum. Sungguh saestuna temen maraneh teh tos ngaya-ngaya hiji perkara min tilqa'i anfusikum dari dirimu sendiri. Lamun dina surat An-Najmah iryat tabiuna illa dhanna wa ma tahmil anfus wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda. Tidak lain mereka hanya mengikuti sangkaan-sangkaan dan keinginan dirinya, dan sungguh telah datang kepada mereka dari Tuhan mereka al-huda, petunjuk. Jadi maranehanana mah ngan sakadar nuturkeun hawa nafsu, ngan sakadar nuturkeun kahayang. Ari anjeun mah beda, lain nuturkeun nafsu jeung kahayang, tapi anjeun mah nuturkeun al-huda nu tos dilungsurkeun ku Allah pangeran marane. Kitu Butah. Terus naon selanjutnya teh? Wala ana amilun 2 kali ya, muka ini mana?
qul ya ayyuhal kafirun la a'budu. Ya. La a'budu ma ta'budun. Bukan wama wala ana tapi ka ditegaskeun deui. Moal sadu tah kaula kudu tepika ibadah ka pangeran. Maka tuntunna naon lakum dinukum dengan kata-kata lakum dinukum waliyadin toleransi. Anjeun ibadah ka pangeran anjeun, kami ibadah ka pangeran kami sok we. Toleransi itu toleran teh Islam. Ayeuna orang-orang non muslim, Kristen, Katolik, mereka ibadah dengan tenang, tidak pernah diganggu oleh kita. Maka ketika kita ibadah pun jangan diganggu, itulah yang disebut dengan toleran. Ayeuna mah di loba nya nu disebut toleran teh urang umat Islam kudu milu ka mana gereja gitu kan. Ayeuna mah lamun toleran teh lamun orang-orang non muslim merayakan hari rayanya kita harus mengucapkan selamat naon gitu. Tah pun disebut toleran urang kumaha Islam toleran gitu kan. Ketika mereka orang-orang kafir merayakan hari raya menurut kepercayaan mereka, kan kita sebagai umat Islam tidak pernah mengganggu. Jangan dipaksa umat Islam harus mengucapkan selamat kepada mereka. Nah, sebabnya lakum dinukum waliyah. Tapi jadi kitu punya toleran teh namanya. Nah, sebabnya apa diluhurna jalma-jalma munafik hukum. Jalma-jalma anu gila jabatan, gila harta dan sebagainya. Tah keur urang mah nya ieu we lakum dinukum. Tinggal dina surat Yunus 4 wa in kadzabuka faqul li amali walakum amalukum. Ya udah. Surat Yunus ayat 4 ini, dan jika mereka mendustakanmu Muhammad, faqul maka ucapkanlah olehmu Muhammad, li amali bagiku amalku, walakum amalukum yang pikeun marane oke amal marane. Kasaha deh. Kasa iya bahasa lagi. Dan jika mereka orang-orang kafir mendustakanmu, ucapkan li amali kerkaula amal kaula walakum amalukum sarta kan ada amal. Kasa itu kafir kada ulah dibalikeun. Di urang mah sok diucapkeun ku urang teh keur jalma sasama muslim. Laku didukung waliyadin salah itu kan jalma kafir atuh nyadume aya perbedaan pendapat cek ieu laku didukung waliyadin salah kan. Apa urang sesama muslim lain laku didukung waliyadin tapi tawasau bil haq tawasau sili wasiatan sili ebutan sili elingan sesama muslim. Tapi jeung jalma kafir maka kala laku didukung waliyadin li amali walakum amalukum gitu. Ada ulah salah artikeun. Ya punya dume urang teu narima pendapat nu lain itu ketika jadi lakum didukung waliyadin. Pan itu kan jalma kafir jadi. Bu, wantun kitu urang nyebutkeun kafir ka dulurna. Nah kitu tahnya. Antum bariuna mimma a'malu marane bakal terbebas tina naon kaula diamalkeun. Wa ana bari'un mimma ta'malun sarta kaula oke bakal terbebas tina naon dilakukan ku marane moal. Dosa nu dilakukan ku marane jalma kafir moal jadi dosa keur kami. Lamun misalkeun pahala kahadean nu dilakukan ka kami moal oke jadi kahadean keur marane. Angger we lakum diluku. Sabuk. Lamun dina surat Al-Qasas naon? Al-Qasas 55 lana a'maluna walaku a'maluku. Itu betul. Bagi kami apa yang kami amalkan kami lakukan dan bagi kalian apa yang kalian lakukan. Kata surat Al-Qasas ayat 55. Namun dina surat kedua ayat 145 laha maka sabat walakum makasabtum. Ya, baginya
kebaikan apa yang dia usahakan dan bagi kalian ya akan mendapatkan kebaikan apa yang kalian usahakan. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun, dan mereka tidak akan ditanya atas apa yang kalian kerjakan. Terakhir di surat ke-11 ayat 54-55 di antaranya sawan Nabi, inni bari'um mimma tusyrikun min dunihi, sesungguhnya aku berlepas diri apa yang mereka sekutukan selainnya. Fakiduni jami'an summa tundiruni, ya, maka marane bakal itu mendapatkan apa yang telah kalian usahakan dan apa yang telah kalian kerjakan. Tak itu putar. Tos beres puas surat Al-Kafirunnya. Siap ya? Bu. Siap memperjuangkan agama Allah? Siap mempertahankan undang-undang yang telah dibuat oleh orang tua kita, para ulama. Karena Bu, ya, Pancasila yang sekarang ada ini merupakan hasil dan buatan bukan hanya penguasa, tapi penguasa badabi yang para ulama. Akhirnya dirangkumkan sehingga sekarang ada usaha dan upaya untuk merusak Pancasila yang sudah menjadi dasar haluan negara. Maka kita sebagai orang yang cinta kepada Indonesia, kita harus memperjuangkan ya Pancasila yang sudah dirumuskan oleh orang tua kita. Kita sebagai orang yang cinta kepada Islam, maka kita harus mempertahankan apa yang ada di dalam Pancasila tersebut. Itu punya, sekitu kami atur. Aku qauli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.